Hamdan wa syukralillah wa ala ni'mati zahirati wal batinah alladhi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah syudu ala ilaih lallahu wahdahu la syarika lah wa syudu ala muhammadan abdu wa rasulullah alladhi la nabiya ba'dah wa qala allahu ta'ala fi kitabil karim a'udhu billahi minas syaitanir rajim fa'ayna tadhabun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibu-ibu daramang sadayana. Alhamdulillah. Nu di luhur nu paling wetan paling kalerna. Yeuh urang beberes hate, dasana teh hate teh bersih bilih loba kokotor. Urang bersihan ku zikir, ku wirid, ku doa. Sok abdi sakali sadayana sakali. Subhanallah. Sok. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil. Ni'mal maula. Wa ni'man nasir. Hasbi Allah. La ilaha illa huwa. Alayhi tawakkaltu. Wa huwa Rabbul Arshil Azim. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahumma akfini bihalalika wa an haramika wa gnini bifadlika amman siwak. Rabbi gfirli wa habli
dimakmurkan. Layan bagi li ahadin innaka antal wahhab. Allahumma gfirli. Nakeun sepupu urang atos ngarantunkeunnya. Liwalidayya. Warhamhuma. Kama rabbayani saghira. Allahumma gfirli. Allahumma gfirli. Lilmuslimina wal muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat. Al ahya minhum al amwat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Nah di awalana kitu keur ngaleuleuskeun hate. Urang teh kadang mun teu wirid teu dikir jauhna ngadoa. Poho poe teh anu maot. Saha Ustaz? Loba. Ibu ulahila poe teh anu maot. Usum culik. Budak dijajar ngajanjikeun mun nyimpen duit di urang 5 juta. Ke bakal 2 bulan kemudian bakal 5 miliar sanu teu kabita coba. Internet botol kecap. Duit leungit ukur ngucap ditabrak kakeuh tah terus di Cianjur pemunduhan berantai wawon paingan Cianjur gempa nya kudukun mun awewe dikawin heula ditipu diporotan dan jumlahnya tidak sedikit dikubur tukangan imah kareka ungkap ayeuna terus keur usum nu katabrak ayeuna teh usum kahuruan mentak nu aman mah di masjid di mana masjid. Kunaon di masjid aman ku sabab urangna iman dan nu teu iman moal ka masjid. Maka bersyukur maghrib ini kita ada di masjid dipilih ku Allah untuk duduk bersimpuh, bermunajat, berzikir, berwirid, doa. Cekolot baheula mah Bu. Mun maneh stres cenah. Pusing, baluweng, lungleng, humarurung, hubaregung, bararingung. Sok ngadoa sabisa-bisa. Dan nu tadi teh Bu. Mun keur masak, keur nyeuseuh, ngasuh budak, apapun aktivitasna, sok wirid we atuh da bisa meureun subhanallah nu tadi. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Eta teh Bu, Pak mun diartian di jeroan diartikeun ceroh pisan subhanallah maha suci Allah walhamdulillah segala rupa milik Allah segala puji milik Allah Allahu akbar Allah maha besar nu lain mah leutik jadi entong sok ngagede-gede masalah boga masalah mah bawa ka Allah ke masalahna eraeun ketika selama ini ya Allah abdi gaduh masalah gede ya Allah sagede kumaha ceuk Allah gede mana jeung kami. Maka ku takbir ge beres masalah. Ku takbir ge be. Ai takbiratul ihram naon Ustaz? Takbir nu ngaharamkeun. Ibu boga hutang aya nu nagih pura-pura we takbiratul ihram. Moal moal moal. Moal tuluy eta. Wah, si eta kadon salat cenah. Ibu salaki hese hudang. Hudangkeun ku salat. Ibu sholat hadapun salaki tong make ruku tong make sujud. Cek salaki teh koplok sia nganggap aing geus pae. Ya, jadi kau tulis-tulis. Kau angkat tangan, aku turun tangan. Ai takbir atau ihram teh ngangkat le. Bari ngucapkeun Allahu akbar. Sanggeus takbir nu eta, ai ngajawab salam wajib sunah. Wajib. Tapi lamun geus takbir, urang aya nu salam ka urang, jawab dong. Tuh geuning ngarti. Presiden ieu mah nu nyebut salamna, assalamualaikum cek Pak Jokowi teh jawab dong. Sanajan presiden. Tuh.
cek Pak Jokowi teh. Assalamualaikum, jawab dong. Mau sepeda, cokot dong. Cokot, engke ngesolat lebar. Hebat nan solat. Wasta'inu bisabri wassalat. Maka ke masjidlah sebelum dikemasjidkan, solatlah sebelum disolatkan. Bersyukur. Nah, malam Sabtu ngaji nanti maghrib. Nabi ka Isa, ameh maghrib menang berjamaah. Isana menang berjamaah. Ibra sarete gerak ngomong geus dahar mah. Matak jeung daharna di dieu mah. Nya, naon deui si hirup? Matak deui ayatna, fa aina tadhabun? Mun disunakeun mah rek amarana ieu, ece-ece jaba geus karolot. Jaba usum musibah, usum bencana, rek ka mana mun teu ka Allah? Matak cekolot baheula mah geus araloh can ieu. Geura araloh jang. Naon Allah teh so? Bu, titah barudak. Yang ngera Allah. Neng, gelis, kasep, soleh, soleha. Itu ke budak mah tong sok dicarekan. Tugasnya jadi soleh, kira Allah. Ya, sok. Muntah ke Allah ke mana di? Salaki gitu-gitu kede. Komo beki dia beki rudet, udah banget nanti mau disidik-sidik teh. Ya, sok ku ibu. Dan ibu-ibu loba nulirin tengah putih nih ngalibu inget salaki ekspresi nang ngebiri gidik. Kunaon teteh. Teu jiga keur memehna baheula keur PDKT pendekatan ayeuna mah ah Ustad lainna ge bau belenok. Mending ka masjid. Jigana ibu mah ka masjid teh ngahindari salaki. Nya lumayan lah daripada lompat ka nu lain. Da memang ceuk alona kitu. Fa aina tadhabun? Rek marana ieu. Dahar teu kudu mikir. Bu ayeuna beas mahal deui nya. Bae. Ganti ku jagong. Wah, kuhut atuh. Ayam ge hareup. Cengek mahal ganti ku sireum hideung. Sarua ladana. Minyak mahal nya punya. Oh, mes-mes beas mahal, mes-mes minyak mahal geus bae. Urang mah boga Allah. Setuju, Bu? Taruang keneh henteu. Beak huntu, beak sangu. Beak huntu urang ge yeuh. Nyapek dengan setengah na. Cik abi bade naros ka ibu-ibu. Bu ayo ngatur rezeki saha? Nya geni ngarti lain salakinya omat. Bae wiridna teh, beas mahal ge bae, bae. Sok maraju maraju maraju. Meh nyaman. Bae beas mahal ge, nu penting aya keur meuli. Ena beas murah tapi awa keur meulina rudet teu? Ai piit osok demo digasibu. Ah, piit mah beas atah dihakan we. Geus tong rudet geura. Tenang hate teh. Bae Allah teu tuang ge asa dibere jag-jag we. Simpel hirup mah. Tanu jaromlo. Bae Allah teu kawin ge asa ngimpi we mah peutik peulingeun. Nah, daripada jiga Ustaz Palak kudu hajat aduh. Kudu resepsi ngeunaheun sia gonta-ganti personil. Aduh. Modal sampo unggul. Seuteu ka mana wae. Ya. Jadi sing soleh bu, nu soleh mah usah ka dieu usah deden. Ibu hayang menang sagala rupa di dunia jeung di akhirat. Barudak hayang menang gampang sagala rupa. Surat 2 hiji 105 diulang ku Pak Epi. Al-Anbiya tu apaleun budak. Lamun hayang menang warisan sagala rupa ti Allah, da Allah mah janjina rek ngawariskeun teh ka hiji jelema ngan moal ka dibejaan. Ame dibela dibaca heula ayatna lain kanu pinter lain kanu beungar lain kanu boga harta pangkat jabatan jeung kedudukan tapi cek ayat ieu mah Allah anti bohong cadu ingkar tina janjina kunaon urang kudu ngaji salat sedekah eta teh pagawean saha ngaji salat sedekah teh sok Ustaz awas heula surat 105 tad al-anbiya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون telah kami tulis di dalam Zabur setelah tertulis di dalam Adzikr Lauhul Mahfuz bahwa bumi ini akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh.
itu dengan sakit itu jempre. Nah, Allah nggak ngadamal perjanjian jika orang nganyuk motor ayah perjanjian. Mayarna per bulan per tanggal sakit. Allah ginyin perjanjian kerja lemak. Naon janji Allah didinya. Munha yang menang segala rupa di dunia toh di akhirat. Sing naon cina tadi? Sing soleh. Allah marek mikente kanu saro. Lain kanu parinter. Mentak wabi ditaros. Ibu boga anak, boga salaki, anak incu turunan teh. Hoyong nu pinter, hoyong nu soleh. Bu? Nu soleh mah pasti pinter. Tapi nu pinter? Minum tolak angin sete. Orang pintar? Tuh, nu pinter menampu yak di eta di suka miskin tak gudang nanu palinter dikunci di luar. Upir amun pinter. Ibu hoyong hoyong benghar hoyong berkah. Nu berkah mah pasti benghar didoakeun sing bararokah. Amin. Naon berkah teh Bu? Ranginang atah diasupkeun minyak panas. Nah, minyakna gehese barekah eta. Ibu hoyong gaji hoyong rezeki. Sok sing alus silaturahmi karedaek ngaji ge aya nu mah barudak dideung ngaji tong mikiran mayar itu ieu mane sing istiqomah we jeung dahareunana jeung guruna tah doakeun guru-guruna sing sareat amin ieu harta nu bakal kabawa ka akhirat mah ngaji salat sedekah ibu hayang anti bangkrut sadurugi bu aya hirup hayang untung hayang rugi hayang bangkrut hayang benghar hayang berkah. Surat 35:28 Ustaz. Aya 3 pagawean nu teu meunang ditinggalkeun, lamun hirup anti rugi cadu bangkrut. Oke. Dibere doana supaya ibu barareungar berkah. Sok Ustaz artina we Ustaz. Sesungguhnya ya dengekeun saestuna cenah. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah Al-Qur'an, dan melaksanakan sholat, dan menginfakkan sebagian rezeki tong pedit anugerahkan kepadanya, dengan diam-diam dan terang-terangan, mereka itu mengharapkan perdagangannya tidak akan rugi. Tuh jalalain tre gening ibu, bapak di koreh mah. Innal ladzina yasluna kitaballahi sing saanu teureun ngaji, matak di dieu dipake ngaji 24 jam salator Quran, salator ayat. Alhamdulillah, tara kakurangan beas, cai ngocor. Riweuh. Kabayang teu mun leungeun teu nilep. Dahar ge juga TikTok, aduh. Jadi sungut nu ngudag dahareun. Nya loba pisan nya nu kudu disyukuran teh nya. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Faina tadabun. Ibu hayang untung, cadu bangkrut, anti rugi, hoyong. Ngaji. Teu bisa ibu, titah budak. Tadi mencek Ustadiki. Ya ibu-ibu, petotna, perena ngaji. Juara wae ibu-ibu mah di momen ada hujan. Kalau ada, daratang weh. Nah ibu te, kapikir, mawa si bapak ngaji ka dia. Pahala nageda dua atuh. Ai kamu hayang teboga salaki. Tah milih di anak ye lucu. Boga kasih mah teh. Ningali heula cer. Ningali heula baratna. Bu, mandala ala khairin tingsan nu ngajak kana kahadean falahu mislu aji failihi. Ibu ngajak salaki, ngajak budak, ayo bapak urang berjamaah di maghrib nepi ka isya eta di atahajud di paius tidinya di buius hayu bari botram ka ditu geus tong moana naon moal beuteung kosong we jeung huntu palsu dengan seuntuan si bapana nya pahalaan teu pahalaan tak tong sosoranganan ka surga ku anfusakum wa ahlikum tong egois nyalametkeun diri hungkul mun ibu kahuruan budak rek diantep di jero imah. Nya bawa jewang. Salaki ge jewang. Mula diantep we. Jug, lain hiji elang jewang sateu teh. Sangana lagi bagi salaki mah. Nah, si ibu kana salaki beuki pisan. Eta ku teu gaduh. Mental we ngimpi unggal penting mah. Daripada boga barangna rudet. Jewang, jika Ibrahim ka surga, bapakna, anakna, istrina bareng ka surga. Sok. Aya nu barengna teh ka neraka,
Abu Lahab eta mah ngabring ka neraka dua nana keluarga nauzubillah. Aya nu sewang-sewangan da ibu nu rajin ngaosna siga Siti Asiyah bojona Firaun. Kan eta mah saleha pisan salakina bantangu borongongong buraong anggleng-anggleungan di neraka eta mah. Karena teu bareng. Aya deui nu anakna anggleng-anggleungan di neraka Nabi Nuh. Eta mah kolotna rajin, budakna bapana adan, anakna edan. Jadi bareng ka dieu resep mun Nabi mah jeung budeti poe Minggu mapay neangan pangajian bari jajan. Resep teu tenang kana hatena ge. Di mana rugina? Hiji ngaji, dua salat. Kita si bapak teh ke masjid bu harewosan. Bapak teh lalaki. Salat wae di imah, mun bapak salat wae di imah, bapak entong make sarung, make mukena. Dan udah ditekenkeun salat di imah mah awewe. Ai bapak awewe lalaki. Berarti mun bapak salatna di imah, bapak teh cowok soleha. Pria muslimah harewosan ku ibu, Pak ke masjid, Pak. Ah ustaz geus di bejaan tapi teu ngagugu wae. Harewosan ku la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sok Pak tuluy sare Pak tong budak muda. Ame ibu kawin deui. Pasti ngorejat geura sok cobaan. Kaditunya nyabo. Beratnya mawa keluarga ka surga teh nya. Heeh, bersyukur urang we heula contohan lah. Ka budak ayeuna mah teu cukup ku pidato kudu ku conto. Jang salat mah ngagugu indungna henteu. Jika ibu nyarek nyoh handphone ka budak hese nya. Heuh, da dicontoan atuh seteh. Sarua salat ge contoan boh tahajudna boh duhana. Kege budak ngarekam sorangan. Hiji ngaji dua salat, tilu tong pedit cek ayat nu tadi mah. Boga naon di imah kurang manfaat bikeun. Salaki moyan wae weh gawe bikeun. Tak kasih manu tadi butuhun. Bagi dua seteng-seteng. Mau capek teuing ripuh geura. Nya, ieu mau ditumpuk-tumpuk diurus teu dipake tara ah. Jeung geus sese udang tuh. Banyu rese udang mah. Naon jaminanana tadi yarjuna tijaratan lan tabur moal bangkrut aya nu malarat gara-gara sedekah aya aya nu sangsara gara-gara babagi aya eueuh siti aya wae cenah nu sangsara mah nu pedit kahuruan dibikeun teu kahuru ka duruk heueuh bikeunan bikeunan harampang aslina jiga jelema donor darah sehat harampang segala tajib berlaku. Aya budak ngora tak menang nini-nini nak tipi mah di ye, non di wawancara ku Deddy Kabucer. Nah cina budak letik bisa menang nini-nini. Nah nini bisa menang budak letik. Nah budak letik bisa bogohkan nini-nini. Ada jodoh jawabannya tuh simpel. Jodoh meureun. Ngan mau tetep budak minum susu kadaluarsa. Naon ieu teh ustaz lain teu hoyong ibu bang bodoh teu apa alif bingkeng-bingkeng ngacan ah loba alesan aya ngapa alif bingkeng bising aya anu diajak ngaji alesana era teu apa alif bingkeng di bejaan cak urang ayeuna awas mun teu ngaji alif bingkeng mah hamzah sia teh kan alif eta teh ngan bingkeng naon alif bingkeng mah hamzah bising aya alesan baheula alesan baheula barudak baheula nu hirup keneh ayeuna mun diajak ngaji teh isin cenah ustaz apa alif bingkeng-bingkeng acan ku saya tadi bingkeng-geng itu amjah alif bingkeng tengah rajis ya bu itu ibu titah budak panitah ibu ka budak ngaji teh pahalana ke ibu jika si mama si bapak rewelna epi ngaji eta ayatna goreha innalladzina yatuna kitab Allah jelema nu teu eureun ngaji maca kitab Allah wa qaumus shalah nu ngadegeun salat tepat waktu berjamaah da eueuh masjid nu jarang dikonji sok ka masjid naon deui wa anfaqu mimma rajaqnahum al sirra walaniyah boga duren sasirah bagi mun moal dibagi tatangga tong dihakan di imah karunya nu nyiram kabitaeun ku bauna mere henteu seungit heueuh nyiksa teu durian montong-montong dibawa ka imah sia teh. Mulek dibawa sok buka.
bikin KRT sasiki, KRT ieu mah tos ngaos abdi di atahajud, ulah pedit ka tetangga ieu gaduh duren sasiki, pangbagikeun Pak RT da tugas RT ieu mah. Kumaha yeung salamot ewang pangetrokan geuna panton. Bae rujit ge. Mending geus aya ikhti. Ikhtiar, istighfar mah geus parit kalah wae. Bikin pokal teu balik ge. Nya. Ulah di ibu resep teh kada pedit. Mun resep balanda berarti. Sok gelar keur nu pedit mah geura loba pisan. Kopet, merepet, cap jahe, keken, mengkene, buntut kasiran, kumed, peuheur, kesed. Weh loba pisan weh. Terus mun si pedit kahuruan, ibu-ibu ngabring rek nulungan rek mau puas. Tuh geus direncanakeun. Ulah-ulah peditnya. Allah tersebut al-baqilu aduwullah. Nu pedit mah musuh Allah jelema ge rujiteun komo Allah. Nya sing balageur nya terima kasih hatur nuhun. Aduh ya boga kulub hui hayang ngadahar ku ahli ngaji. Sok anterkeun ka dieu. Atuh nu ngarajina teh hitu teh bari ngaji teh da kulub hui na cangor. Teu asak dagasna mahal. Nya bae lah. Hayang suuk kadahar ku santri jadi takbir, jadi ruku, jadi sujud. Demi Allah tah, karasa ku Pak Epi, baheula Pak Epi teh ngojek di Sinang Laya. Ngojek di Sinang Laya teh taunan, si Iwan mah ngojek keneh. Terus neangan oli urut dikumpul-kumpul jual, wae aki teh bau oli keneh baheula. Ya Allah hayang beunghar, ya Allah. Kumaha ieu carana? Itu ngaji mah moal kapangi rumusna. Tapi cek Al-Qur'an mah Epi ngaji. Ngaji deui urang teh capek-capek balik ka WG nangan pengajian. Pangih jeung dulur-dulur kan gawe naon ayeuna? Ngawuruk eta daek budak saya juga Ustaz Deden ayeuna. Mulai teh cenah baju ganti barau kesang, mulai dibere baju. Walau dibukakeun jalan. Na warung. Heuh da urang mah tetegaan loba nu nganyuk teu malayar bae. Sabaraha kali ngamodal. Oh heuh hese euy. Tek teh ku ngaji. Ku ngaji kajawabna mah dibere jalan, hiji ngaji, dua salat, tilu sedekah. Maka ti harita terima kasih hatur nuhun. Nepi ka pamajikan ge anu hayangeun bikeun aing mah bae. Dibere deui kan leuwih alus. Nya ieu aslina wani diriungkeun. Teu kapikir bakal boga mobil, boga imah, boga pesantren nu sararea ieu. Ngarubah rumus, amun hirup mung ngaremis. Kadituna ngarumas, tayo rumus. Iji nonjang ngaji, dua sholat, tilu sedekah. Setiap detik berkah. Sok gerak, harampang. Ay maot, naon lu dibawa. Hah? Teman sejati hanyalah ama. Setiap orang bisa beli jam, tapi bisa beli waktu. Ayah nu maot pakai arloji. Ah, gitu ya nu maot. Jeng nu maot teh hirup, bu. Tong nyangka nu maot teh paeh, nu maot teh hirup, maot mah ngan sakeudeung, ke dihirupkeun di alam nu lain. Bak aduh, urang teh keur ngabring sabenerna mah. Sagura giru jiga kumaha kana nu diburu, finishna teh maot. Sok di urang sabara urang tatangga nu geus maot. Di komplek we tah, sabara urang nu geus maot. Hay urang naha encan sia teh? Loba kene dosa entak tutup hirup ku ngaji ku salat ku sedekah kenaon dahar supaya ngeunah takbir da beda takbir nu geus dahar jeung nu can dahar sabeda takbir nu geus dahar mah jag-jag Allah daya tanaga sangu kana leungeun Allah coba takbir nu can dahar Allah kami Allah cak cek rosu dahar heula salat heula darulah. Atak moal rugi mere dahar ka nu sok naraji. Teu karasanya sakedap di Ramadannya, mudah-mudahan aya rezeki aya usianya. Tadi geus. Tadi berang yang budak yatim ngarariung alhamdulillah aya we rezeki nama doa ibu-ibu. Doakeun Pak Epi rek ngajual tanah sing engal payu. Amin. Amin. Ngajual mobil ah urang ngabeton eta ame ibu-ibu tuh. Maronok ka ditu. Aila lega masugannya. Lagi itikaf kurang tengket. So ngadoa lah. Ame salamat nempi ka Ramadan minimal. Allahumma. Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Salimni.
Salametkeun abdi li Ramadan. Pikeun Ramadan. Wassalim. Sarta salametkeun Ramadan li. Eta Ramadan keur abdi. Wassalimhu. Sarta salametkeun amalan-amalan abdi. Minni nu dipigawe ku abdi. Mutakobbalan. Jadi amal nu ditampi. Tekarasa berarti tahajudnya seberapa lilawan. Maju ka 4 tahun itikaf teh urang teh geus 2 kali 3 kali. Nah, maju ka 3 ngari itikaf deui nyajang nya. Eunaheun heuh. Geus aya kasur nangih jeuwang sang ge mah nya. Aya geus nu alanyar teh. Monok di 10 poe. Wah, pas kaluar teh bening asapina heuh. Langsung ngocokok ka kolanya. We are the champion. Baheula mah atuh hayam cup, domba cup, ayeuna mah itikaf pas loh. Naon jadi piala ieu teh? Nya ari itikaf di niatannya nu baroga sametan saum ibu bayar heula bu kodoan bu. Ayeuna Rajab tos Rajab ieu, kerap di Ramadan seberapa poe deui nya? 50 poean deui lah ayeuna. Nya siapkeun heh, pangarobro ye, ngobrolna jeung di dieu. Ya Allahumma salimni li Ramadan wa salim Ramadan ali wa salimu minni mutakabbalan. Mudah-mudahan ka umurannya. Amin. Da bu, Pak nu maot poe ieu teh mikirna teh jiga urang persis poe ieu. Si Mas mikirnya besok hidup ya. Yang meninggal hari ini, yang wafat hari ini, nu maot poe ieu bu, demi Allah mikirnya jiga urang beting ieu, isukan Sabtu hirup keneh. Tiba-tiba kolotrak suara amplifier di masjid sekitar. Tapi lain usum adan ieu teh nyolokeun ampli teh kolotrak DKM geus curiga. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alah, ora aing tete biasa DKM tete tukang ngumumkeun teh. Hiji mangsa mah nu diumumkeun teh, nu ngumumkeun teh lain DKM budak Karang Taruna mun dia mah si Hafiz lah. Nya, nah, si Hafiz ieu teh nu ngumumkeun teh. Ternyata DKM nu sok ngumumkeun nu diumumkeun ah, matak DKM tong sering teh ngumumkeun ah, sering diumumkeun. kabeh ge bakal sete. Yang jadi masalah bukan kematiannya, tapi bekal apa? Si bapak Pak Ius, adina Mang Dede, adina mah komo nu bungsu mah Mang Asep teh heula. Urang ge bakal meureun anu budak. Saya geus incuan. Duh kamari ge nyong incu. Cocoan dunya mah. Asa kamari budak keneh, ayeuna mah budak urang teh geus boga budak coba. Berkembang biak tapi ulah jadi tidak berkembang baik. Bertambah tapi tidak bertumbuh. Budak dipikanya ah urang maot dibawa teu Bu. Matenya ah ka Ujang tembung pisah jeung Ujang ayeuna maot ngilu Ujang. Daekeun teu budak nu maturan. Ah ngabiri giding we. Ibunya ah ka salaki. Salaki maot rek dibaturan moal. Rek kawin deui moal. Aduh moal geus kolot teu nu bade-bade sok. Berarti geus boga rencana. Padahal salakina aya kene. Bu, di surga teh aya bidadari, aya bidadara. Dibacakeun tadi ku barudak di itu ayatna. Ya, tadi nu maca teh nya, tanya. Budakna Ustaz Kurnia. Wabashiril ladzina amanu wa amilu sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Kullama rujiku minha min samarati rizqan qalu hadzal ladzi rujiqna min qablu wa utubihi mutasabiha walahum fiha ajwajum mutaharatu wa hum fiha khalidun. Naon artina bejakeun ka jalma-jalma nu ariman bere kabar gembira aya surga keun maranehna curcor walungan di eta surga tujuh rupa rasa aya walungan madu walungan susu walungan khomer da meunang di ditu mah sok sing ariman ta eta burukna ukur eta hayangna naon wae aya buah-buahan termasuk jodoh ibu teh baroga jodoh deui di ditu teh mun lalaki meunang bidadari mun awewe meunang bidadara cik abi bade naros ieu mah jawab nu jujur mun ibu soleha asup ka surga amin
Di ditu dibere salaki di rek make salaki nu ayeuna rek make salaki nu engke. Tong culang cileung iroh da eueuh salaki na ge. Cik rek salaki nu engke rek salaki nu ayeuna hayang nyao ieu mah. Muji kesetiaan. Wah, ayeuna mah usan ningalina ge geus kaluman. Komo mulkeur sare ngagolerna ge jiga roti kadet. Komo mun si bapa sare make sarung jiga dadar gulung. Can hitutna sedut-sedut. Usah nah cenanya eta aya ibu-ibu leukeunanya. Cenah cenanya lalaki mah mun keur sare hitutna tarik. Ah, geus udang ge tarik. Nah, usah betarik. Heuh, da deukeut ka numik cing urang teh. Kan mikna di dinya lato-lato di dinya ngagantung. Nya cai. Ah, cenah. Aya awewe ge nu ngabrewek berarti deukeut kana ampli seteu. Aiki ieu mah nyakap pom bensin atuh ka pom bensin mah meuli bensin unggul. Teki ieu aya ibu-ibu. Pusat abi tekiat, abi ge tekiat teh. Menyaki bareng cenah. Sok ka ibu heula atuh nyeleang abi mah uman iman we urang. Ditungguan ku budakna parawan. Meureun bakat ku teu kuat daun ki ieu teh tari. Disadas ya. Tapi tungtung Maih isin ku Pak Ustad tarik-tarik teuing kieu teh langsung budakna melotot ka indungna melotot ka budakna aing baheula mah teu kieu sia nah mah jadi kitu kieu nah gara-gara bapa sia jadi we sawios tong serius teuing tong serius teuing nu serius mah manaot minimal maot keur serius ya teh nya tong rudet hirup malah hiji ngaji dua salat tilu sedek Hirup marugi jeung bumi rek diwariskeun ka saha? Kanu saroleh seteh. Kanu saleh, kanu pinter. Kanu saleh. Mentak ganti budak teh ngaranna jadi saroleh seteh. Ka kelurahan bawa ngan lieureun ge teh bari ka mana Pak Ustad? Teh ka imah Pak Saleh, nu budakna teh si Saleh. Mangna teh Mang Saleh. Atawa lieureun KTP-na ge lain ngaran seteh kalakuan. Bumi marek dibikin ka jalma nu soleh mentak nu soleh mah bonus nage dina sholat assalamu alaina wa ala ibadillahis ayo kita beri adu solihin nu soleh mah teh dipentage didoraakeun ku sadunya ku nu sholat ku nga sholat ku nga atahiyat sing saroleh ibu bu resep teh ningali budak leutik kene pinter ngaji rajin ka masjid sok atuh contohan ku bapana aya hukum dina Islam mun budak can daek salat tadi cek khotib Jumat cepret mun geus akil balik 8 tahun ka ditu geus ngimpi budak teh geus dewasa can daek salat cepret naon bu kunaon aya nyepret kunaon ku nyere meureun eta mah keur budak Ayeuna aya aki-aki 70 tahun can daek salat, cepet kunaon? Ku nyere mah moal karaseun ku halu teh. Ku halu atuh kan beda ukuran meureun. Mun budak ku nyere, mun kolot ku ha. Bapa ka masjid, Pak. Teu ngeunaheun teh aslina eta. Da tenang mah inget ka Allah. Subhanallah. Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar saena usum rajaban usum memperingati Isra Mi'raj naon ai oleh-oleh Isra Mi'raj ai oleh-oleh Isra Mi'raj naon salat tutu urang tukang apalin hese Isra Mi'raj teh nafsirkeunana geus sarima we oleh-olehna teu kaharti ku pikir teu kahodal ku akal ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tuluy ka langit ketujuh sapeuting make kendaraan naon buruk ah teu kaharti nya geus iman aing mah pasti rasul bener naon eta oleh-olehna salat ulah diperingati diperingati tapi salatna malah lendoy jeung salat teh tong gara rancang Bu tai sukan tarawih tah Ibu resep imam nu gancang, resep imam nu tenang. Aslina, pet. Mane masuk pulang anting.
Menganing di dia mah Al-Baqarah sia teh. Di dia mah tarawehna dibagi dua, Bu, anu standar rakyat di Isya nepi ka jam 8, anu standar internasional di jam 1 Ustaz Ucuma sampai sahur. Sajud sia teh. Da baru dak teh ngilu ngamakmum teh, nagala leter hatena teh. Lain imam cangkeul. Tapi dak kudu dibiasakeun. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, nu digeroku Allah malain nu rusuh tapi nu tenang, tapi salat teh keur inget ka Allah efekna teh lain tenang. Rata-rata umat rasul salatna garancang. Aya bangsat nu sagoreng-gorengna bangsat nyaeta jelema nu sok ngabangsat salatna sorangan. Ku cara kumaha gancang salatna. Ke ibu tarawehan nu kapake ku ibu pasti nu bacaanna jiga kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah eta mah pabeja-beja. Di ditu sia tahajud dungeun mah ngebeut. Mun manggihan imam nu kitu bere helm berarti imam mazhab Valentino Rossi. Amin. Allahu Akbar. Ya. Tapi kapabeulit wal asri asukana watini eta. Wal asri insan lafi husnul ladzina amanu wa amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kumamuhna teh diantep. Mun dibenerkeun lila deui cenah. Capro, ya apa ti mana Ustaz? Kan mang kemi kancing sateu ka dengi kaluar. Atahiyatna parah pabeulit jeung komat. Atahiyatul lillah wassalawatu wa thayyibat salamun. Sawan sudah lain lah, sudah masuk. Hayalah solah ya Allah. Saya tu jadi koma, ngambek ya Rasul. Kek di akhirat ayah jeleman nublang hulunan jika sembra nusolatnya sok mihalaan imam, nyusul imam. Tanya dipelajarin guys kan, kaifiat solat Nabi, solat nu tenang tenu kuma. Taraweh mana dalin, taraweh teh teriwe, lain solat gancang, solat tenang. Jadi orang mah dipilih gancang, enggak. Tenang kan dahareun cina turun heula. Urang mah atuh geus kolek coba. Rujak cuka, bubur lemu. Naon deui euy? Channel Elizabeth bala-bala gehu. Ya misalnya ngobrol wae sih ijin ngobrol wae ngaganggu. Mang ini pangnahan kan nya beres ATM cina sare. Si Ajeul mah tiba heula tapi alus si Ajeul sepede. Nah, cincin nama ganggu juga, jadi poho di seteh. Buka tehnya, ya cerita Ramadan, Bu. Ya sunah, ya bebekelan, ya. Ay sahur teh, tongong iting, ce. Sahur mah 50 ayat keadaan subuh cekap. Dina Islam teh ayat 2 pajar. Hiji pajar kizib, adan awal, can waktuna sholat. Eta mah, ngabejaan di singrek tahajud. 2 pajar sidik. Pajar sidik mah adan subuh. Ai imsak eta pajar naon? Pajar maneh eta mah. Nu sok keur ngeunah ngahuap aing teh. Ngahing jaba sahurna kangkung. Jaba kaberangan 3 menit deui. Ka imsak, kangkungna teh disiksik heula da rusuh. Diteleg si kangkung teh. Sawareh geus ka jero, sawareh di luar keneh. Karek 2 uap, kangkung ngahiung eta imsak. Kumaha tah? Diteureuy batal, da bae lama ilmu can cukup, dibetot utah batal, tuntungna mah digegean nepi ka magrib teh si kangkung teh. Ilmu eta, Bu, diurang make geura munggah pas subuh-subuh. Salat subuh kaberangan, duhur leuleus deui. Efek nate karena maghrib jadi lulus asar teh geus teu walakaya dibabad kabeh hakaneun tah kerupuk mie cini cilok gehu nya kabeh nepi karek buka teh juga pameran dina meja teh adan ge di tangan na radio teh ti asar keneh nepi ka kasarean ngadenge iklan na radio teh disanggana adan meureun nyao iklan promoan geus diuapkeun ah teu hancur puasana tungtungna mah leuleus teh aduh leuleus pas adan magrib teh naon cik tina meja pina kana beuteung ngabeh teh atuh magribna teh eungap mandak tarawih tara karuat lila da ieuna atuh beuteungna coba mun sujud teh bubur kacang teh ambil ambil bae kada sajadah teh sedot deui weh. Pokona mah ribet, pokona mah ibadah teh make ilmu mah tah. Sing rajin ngaji, sing rajin salat, sing rajin sedekah datang ka dieu insyaallah sasieureun sabeunyeureun
Rabbi jinni ilman. Bakal jadi tambahan ilmu. Mun diamalkeun warjukni paman, bakal jadi rizki nu ngaranna pemahaman. Heueunya ibadah teu riweuh aya make aturan Quran jeung sunnah mah nurut ka Rasul mah aman wae ibadah teh genah. Ibu bari naros Bu, sering abdi naros saberapa kali. Tenang mana hirup boga wudu jeung teu boga wudu. Tenang mana hirup boga hutang jeung teu boga hutang. Didoakeun boga hutang sing lalunas. Tuh da ti baheula teu lunas-lunas. Amin meuh ngaji. Berarti nganyuk deui teureunan nganyuk teh. Saaya-aya we. Nya. Cenah eueuh uyah aku korong ge asin. Gitu. Dong sok riweuh. Nya. Insyaallah tahajud programnya terus berjalan. Da ibu-ibu bisi ngarasa di bumi malam minggu teh sok aya mabit. Malam bina iman takwa di maghrib udah bagi ka subuh sok nararaji bararang dahar sarolat nungguan tahajud latihan taraweh usana cenanya taraweh teh diurang teh sok rariwe harereh uweh di dima eta nu taraweh nariwe nepi ka orang Cina kabitaun kunu taraweh na harereh cena oe mah ustad mun oe nanti nyunatan budak rek nanggap taraweh cena disangkana benyang mah ulas ya teh. Kusabab tarawehna silih sareh dareuy di dieu mah alhamdulillah tiap Ramadan ge eueuh. Sakitu nu tiasa kapiatur, lamun hirup hayang meunangna naon kudu saleh. Geus tarik salah wae. Naon ai saleh teh ngaji salat sedek. Geus sakitu we. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma kfini bihalalika wa anharamika wa gini bifadlika masiwaka Rabbi gfirli wa habli mulka layan bagi li ahdi mimba di inakan lawaham Rabbana atina fi dunia Hamdan wa syukra lillah wa ala ni'mati zahirati wal batinah alladhi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim fa aina tadhabun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibu-ibu daramang sadayana? Alhamdulillah. Nu di luhur nu paling wetan paling kalerna. Yeuh urang beberes hate da asalna teh hate teh bersih bilih loba kokotor. Urang bersihan ku zikir, ku wirid, ku doa. Sok abdi sakali sadayana sakali. Subhanallah sok. Subhanallah. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil. Ni'mal maula. Wa ni'man nasir. Hasbi Allah. La ilaha illa huwa.
alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim la haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma akfini bihalalika wa anharamika wagnini bifadlika amman siwak. Rabbi gfirli wahabli mulkan la yanbagi li ahadin innaka antal wahhab. Allahumma gfirli. Lakukan sepuh-sepuh orang untuk sengaran tunggannya. Liwaliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma gfirli lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum al amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Nah di awalana kitu keur ngaleuleuskeun hate urang teh kadang mun teu wirid teu dikir jauhna ngadoa poho poe teh anu maot saha ustad loba ibu ulah hilap poe teh anu maot usum culik budak dijajar ngajanjikeun mun nyimpen duit di urang 5 juta ke bakal 2 bulan kemudian bakal 5 miliar sanu teu kabita coba internet botol kecap duit leungit ukur ngucap ditabrak kakeuh tah terus di Cianjur pemunduhan berantai wowon paingan Cianjur gempa nya kudukun mun awewe dikawin heula ditipu diporotan dan jumlahnya tidak sedikit dikubur tukangan imah kareka ungkap ayeuna terus ke usum nu katabrak ayeuna teh usum kahuruan mentak nu aman mah di masjid. Di mana? Masjid. Kunaon di masjid aman ku sabab urangna iman dan nu teu iman moal ka masjid. Maka bersyukur maghrib ini kita ada di masjid dipilih ku Allah untuk duduk bersimpuh, bermunajat, berzikir, berwirid, doa. Cekolot baheula mah Bu. Mun maneh stres cenah. Pusing, baluweng, lungleng, humarurung, hubaregung, bararingung sok ngadoa sabisa-bisa. Dan nu tadi teh Bu. Mun keur masak, keur nyeuseuh, ngasuh budak, apapun aktivitasna sok wirid we atuh da bisa meureun subhanallah nu tadi. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Eta teh Bu,
Pak, mun diartian di jeroan diartikeun jero pisan. Subhanallah, Maha Suci Allah. Walhamdulillah, segala rupa milik Allah. Segala puji milik Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, nulain maleutik. Jadi entong sok ngagede-gede masalah, boga masalah mah bawa ka Allah. Ke masalahna eraeun. Ketika selama ini, ya Allah, abdi gaduh masalah gede, ya Allah. Segede kumaha ce Allah. Gede mana jeung kami. Maka ku takbir ge beres masalah. Ku takbir ge be. Ai takbiratul ihram naon Ustaz? Takbir nu ngaharamkeun. Ibu boga hutang, aya nu nagih, pura-pura we takbiratul ihram. Moal, moal, moal. Moal tuluy teh. Oh, eta kadon salat cenah. Ibu salaki hese hudang. Hudangkeun ku salat. Ibu salat hareupeun salaki tong make ruku tong make sujud. Cek salaki teh koplok sia nganggap aing geus pae. Ya, jadi kau tulis-tulis. Kau angkat tangan, aku turun tangan. Ai takbiratul ihram teh ngangkat leu. Bari ngucapkeun Allahu Akbar. Sanggeus takbir nu eta ai ngajawab salam wajib sunah. Iya. Wajib. Tapi lamun geus takbir, urang aya nu salam ka urang, jawab dong. Tuh geuning ngarti. Presiden ieu mah nu nyebut salamna assalamualaikum cek Pak Jokowi teh jawab tong. Sanajan presiden? Tong. Cek Pak Jokowi teh. Assalamualaikum jawab tong. Mau sepeda cokot tong. Cokot teh geus salat lebar. Hebatna salat. Wasta'inu bisabri wassalah. Maka ke masjidlah sebelum dikemasjidkan, sholatlah sebelum disolatkan. Bersyukur. Nah, malam Sabtu, ngajina ti maghrib, nepi ka isa, ameh maghrib menang berjamaah, isana menang berjamaah, tibra sarete gera komongis dahar mah. Matak jeng daharna di dia mah. Ya. Naon duhi si hirup. Matak dua ayatna, pa'ainata dahabun. Mundi sunakin mah, rekamarana yuk, ece-ece, jawab ngeskarolot. Jaba usung musibah, usung bencana, reka mana mun teu ka Allah. Matak cekolot baheula mah geus araloh can ye. Geura araloh jang. Naon Allah teh so? Bu, titah barudak. Jang geura Allah. Neng geulis kasep soleh, soleha kitu ka budak mah tong sok dicarekan. Sugana jadi soleh geura Allah. Ya, sok mun teu ka Allah ka mana deui? Salaki kitu-kitu kedeh. Komo beki dia beki rudet da beungeut na teh mun disidik-sidik teh. Nya sok ku ibu. Dan ibu-ibu loba nu leuleur tengah peuting ningali beungeut salaki ekspresina ngabiri gidik. Kunaon teteh? Teu jiga keur memehna baheula keur PDKT pendekatan ayeuna mah ah Ustad, ayeuna ge bau belenok. Mending ka masjid. Jigana ibu mah ka masjid teh ngahindari salaki. Nya lumayan lah daripada lompat ka nu lain. Dan memang cek alonan gitu. Fa'ayna tadhabun. Reka marana ya. Dahar tekudu mikir. Buayna beas mahal deinya. Baik. Ganti weku jagong. Wah kuhut atu. Ayam gari rup. Cengek mahal ganti ku sirim hidung. Sarua ladana. Minyak mahalnya punya. Mes mes beas mahal mes mes minyak mahal geus bae. Urang mah boga Allah. Setuju, Bu? Taruang keneh henteu. Beak huntu beak sangu. Beak huntu urang ge yeuh. Nyapek teh geus teungeuna. Cik abi bade naros ka ibu-ibu. Bu anu ngatur rezeki saha? Nya geuning ngarti lain salakinya Oman. Bae wiridna teh beas mahal ge bae bae sok maraju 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 meh nyaman bae beas mahal ge nu penting aya keur meuli enak beas murah tapi awa keur meulina rudet teu ai piit sok demo digasibu ah piit mah beas atas dihakan we geus tong rudet geura tenang hate teh bae Allah teu tuang ge asa dibere jag-jag we simpel hirup mah. Tanu jarom lo, bayi Allah tekawin ge asa ngimpi we mah peuting peulingeun daripada juga Ustaz Palak.
kudu hajat, aduh. Kudu resepsi, ngenangin si gonta ganti personil, aduh. Modal sampo ungku, sete kemana wae. Ya. Jadi sing soleh, bu, nu soleh, mau usah gede usah deden. Ibu, hayang menang segala rupa di dunia jeung di akhirat. Barudak hayang menang gampang segala rupa. Surat 2 hiji 105 diulang ku Pak Epi. Al-Anbiya tu apalin budak. Lamun hayang menang warisan segala rupa ti Allah, da Allah mah janjina rek ngawariskeun teh ka hiji jelema ngan moal ka dibejaan ame dibela dibaca heula ayatna. Lain kanu pinter, lain kanu beungar, lain kanu boga harta pangkat jabatan jeung kedudukan, tapi cek ayat ieu mah Allah anti bohong. Cadu ingkar tina janjina, kunaon urang kudu ngaji salat sedekah. Eta teh pagawean saha ngaji salat sedekah teh? Sok Ustaz awas heula. Surat 2 hiji 105 tad al-anbiya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad katabna fis zaburi min ba'dir dzikr annal ardha yarithuha ibadiyas shalihun. Dan sungguh telah kami tulis di dalam Zabur setelah tertulis di dalam Adzikr Lauhul Mahfuz bahwa bumi ini akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh. Tuh, dengan sakitu jempre. Nah, Allah nges ngadamal perjanjian jika orang nganyuk motor, ayah perjanjian. Mayarna per bulan per tanggal sakit. Allah genyin perjanjian kerja lemak. Naon janji Allah didinya. Mun hayang menang segala rupa di dunia toh di akhirat. Sing naon cina tadi? Sing soleh. Allah marek mikeun teh kanu saro lain kanu parinter mata ku abi ditaros ibu boga anak boga salaki anak incu turunan teh hoyong nu pinter hoyong nu soleh bu nu soleh mah pasti pinter tapi nu pinter minum tolak angin seteh orang pinter tuh nu pinter mah nampuyak di eta di suka miskin tah gudangna nu palinter dikonci ti luar. Upin amun pinter. Ibu hoyong ber, hoyong benghar, hoyong berkah. Nu berkah mah pasti benghar. Didoakeun sing bararokah. Amin. Naon berkah teh bu? Ranginang atah diasupkeun dengan minyak panas. Nah, minyakna gehese barekah eta. Ibu hoyong gaji, hoyong rizki. Sok sing alus silaturahmi. Karedaek ngaji ge aya mah. Barudak di dieu ngaji tong mikiran mayar itu ieu. Mana sih istiqomah we jeng dahareunana jeng guruna tah. Doakeun guru-guruna sing sarehat. Amin. Ieu harta nu bakal kabawa ka akhirat mah ngaji, salat, sedekah. Ibu hayang anti bangkrut sadurugi. Bu. Aye hirup hayang untung hayang rugi. Hayang bangkrut hayang benghar hayang berkah. Surat 35:28 Ustaz. Aya tilu pagawean nu teu meunang ditinggalkeun, lamun hirup anti rugi cadu bangkrut. Oke. Dibere doana supaya ibu barareungar berkah. Sok Ustad artina we san. Sesungguhnya ya dengekeun saestuna cenah. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah Al-Qur'an, dan melaksanakan sholat dan menginfakkan sebagian rezeki tong pedit anugerahkan kepadanya dengan diam-diam dan terang-terangan mereka itu mengharapkan perdagangan yang tidak akan rugi. Tuh jalalain tregening ibu bapak di koreh mah. Innalazina yasluna kitab Allah singsahanu teureun ngaji matang di dia dipake ngaji 24 jam salator Quran, salator ayat. Alhamdulillah, teraga kurangan beas, cai ngocor. Riwe. Kabayang teu mun leungeun teu nilep. Ah, dahar ge juga TikTok. Aduh. Jadi sungut nu ngudag dahareun. Nya loba pisan nya nu kudu disyukuran teh nya. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Faina tadabun. Ibu hayang untung, cadu bangkrut, anti rugi, hoyong. Ngaji
Teu bisa ibu titah budak tadi macam sadiki. Ya ibu-ibu petotna weh perena ngaji juara wae ibu-ibu mah di momen rek hujan karodo daratang weh. Nah ibu teu kapikir mawa si bapak ngaji ka dieu. Pahalana ge da dua atuh. Ai kamu hayang teu boga salaki. Tah milih di anak ye lalucu. Boga kasih mah teu. Ningali heula cenah. Ningali heula barangna. Bu, mandala ala khairin tingsanu ngajak kana kahadean pala humislu aji pailihi. Ibu ngajak salaki, ngajak budak. Ayo bapak, urang berjamaah di maghrib nepi ka isya eta di atahajud di paius didinya di buius. Hayu bari botram ka ditu geus tong moana naon, moa beuteung kosong we jeung huntu palsu. Da geus huntuan si bapana. Nya. Pahalaan teu? Pahalaan. Takong sosoranganan ka surga ku anfusakum wa ahlikum tong egois nyalametkeun diri hungkul mun ibu kahuruan budak rek diantep di jero imah nya bawa jewang salaki ge jewang mula diantep we jug lain hiji ewang jewang sakeutuh sangana rek dibagi salaki mah nah si ibu kana salaki beuki pisan ketakut tegaduh mental yang ngimpi ngapusin mah daripada boga barangna rudet ewang jika Ibrahim ka surga bapakna anakna istrina bareng ka surga sok aya nu barengna teh ka neraka Abu Lahab eta mah ngabring ka neraka dua nana keluarga nauzubillah aya nu sewang-sewangan da ibu nu rajin ngaosna siga Siti Asiyah bojona Firaun kan eta mah soleh hapisan salakina bantangu borongongong buraong anggleng-anggleungan di neraka eta mah karena teu bareng aya deui nu anakna anggleng-anggleungan di neraka Nabi Nuh eta mah kolotna rajin budakna bapana adan anakna edan jadi bareng ka dieu resep mun Nabi mah jeung budeti poe Minggu mapai neangan pangajian bari jajan resep teteh tenang kana hatena ge di mana rugina hiji ngaji dua salat kita si bapak teh ka masjid bu harewosan bapak teh lalaki salat wae di imah mun bapak salat wae di imah bapak entong make sarung make mukena dan nu ditekenkeun salat di imah mah awewe ai bapak awewe lalaki berarti mun bapak salatna di imah bapak teh cowok soleha pria muslimah harewosan ku ibu pak ke masjid pak ah ustad ngeus di bejaan tapi tengah gugu we harewosan ku la ilaha illallah la ilaha illallah sok pak tului sare pak tong budak mudah ame ibu kawin tuh pasti ngorejat gara sok cobaan kan itu nanya bok beratnya mau keluarga ke surga tuh nya masak bersyukur urang we heula contohan lah kabudak ayeuna mah teu cukup ku pidato kudu ku conto. Jang salat moal ngagugu indungna henteu. Siga ibu nyarek nyoh handphone ka budak hese nya. Heuh da dicontoan atuh ceteh. Sarua salat ge contoan boh tahajudna boh duhana. Kege budak ngarekam sorangan. Hiji ngaji dua salat tilu tong pedit ceuk ayat nu tadi mah. Boga naon di imah kurang manfaat bikeun. Salaki moyan wae gawe bikeun. Tak kasih iman nu tadi butuhkeun. Bagi dua seteng-seteng. Moal capek teuing ripuh geura. Nya, ieu mah ditumpuk-tumpuk diurus teu dipake tara ah. Jeung geus sese udang tuh. Banyu rese udang mah. Naon jaminanana tadi yarjuna tijaratan lan tabur moal bangkrut aya nu malarat gara-gara sedekah aya aya nu sangsara gara-gara babagi aya eueuh siti aya wae cenah nu sangsara mah nu pedit kahuruan dibikeun teu kahuru ka duruk heueuh bikeunan bikeunan harampang aslina jika jelema donor darah sehat harampang segala tajib berlaku aya budak ngora tak menang nini-nini na tipi mah di ieu naon di wawancara
aku Dedi Kabucer. Nah, cenah budak leutik bisa menang nini-nini. Nah, nini bisa menang budak leutik. Nah, budak leutik bisa bogoh ka nini-nini. Ada jodoh, jawabannya teh simpel. Jodoh meureun. Ngan maot eta budak. Minum susu kadaluarsa. Naon ieu teh? Ustaz, lain teu hoyong ibu bang bodoh teu apa alif bingkeng-bingkeung ngacan. Ah, loba alesan. Aya ngapa alif bingkeng bisa aya anu diajak ngaji alesanna. Era teu apa alif bingkeng di bejaan cek urang ayeuna awas mun teu ngaji. Alif bingkeng mah hamzah sia teh. Kan alif eta teh ngan bingkeng. Naon alif bingkeng mah? Hamzah. Bisa aya alesan baheula, alesan baheula, barudak baheula nu hirup kene ayeuna. Mun diajak ngaji teh isin cenah ustaz. Apa alif bingkeng-bingkeng acan? Kusaha tadi bingkeng-geun atuh. Hamzah alif bingkeng teh ngarajis ya. Bu, itu ibu titah budak. Wanita ibu ka budak ngaji teh pahalana keur ibu. Siga si mama, si bapa rewelna epi ngaji, ngaji, ngaji. Eta ayatna goreha, innal ladzina yatuna kitaballah, jelema nu teu eureun ngaji maca kitab Allah, wa aqumus shalah, nu ngadegeun salat tepat waktu berjamaah da eueuh masjid nu jarang dikonji sok ka masjid. Naon deui? Wa anfaqu mimma rajaqnahum sirawalaniyah, boga duren sasirah bagi moal dibagi tatangga tong dihakan di imah, karunya nu nyiram gabitaeun ku bauna mere henteu seungit heueuh nyiksa teu. Ngedurian montong, montong dibawa ka imah seteh. Murek dibawa, sok buka. Bikin ka RT sasiki, ka RT imah. Tos ngaos abi di atahajud. Ulah pedit ka tetangga, iya gaduh duren sasiki. Pangbagikeun pa RT, da tugas RT imah. Kuma yang salamot ewang pangetrokan gane panton. Paya rujit ge. Penting nges ayah ikhti. Ikhtiar, istiqwan. Memang nges parit kalawai. Baking pokal itu balik ge. Nya ulah pan di ibu resep teh kada pedit mun resep balanda berarti sok gelar keur nu pedit mah geura loba pisan kopet merepet cap jahe keken mengkene buntut kasiran kumed peuheur kesed we loba pisan euy terus mun si pedit kahuruan ibu-ibu ngabring rek nulungan rek mau puas tuh geus direncanakeun. Ulah-ulah peditnya Allah tersebut al-baqilu aduwullah nu pedit mah musuh Allah jelema ge rujiteun komo Allah nya sing balageur nya terima kasih hatur nuhun aduh ya boga kulub hui hayang ngadahar ku ahli ngaji sok anterkeun ka dieu atuh nu ngarajina teh hitu teh bari ngaji teh da kulub hui na cangor teu asak dagasna mahal nya bae lah. Hayang suuk kadahar ku santri jadi takbir jadi ruku jadi sujud demi Allah tah karasa ku Pak Epi baheula Pak Epi teh ngojek di Sinang Laya. Ngojek di Sinang Laya teh taunan si Iwan mangojek keneh. Terus neangan oli urut dikumpul-kumpul jual wayak teh bau oli keneh baheula. Ya Allah hayang beunghar ya Allah. Kumaha ieu carana? Itu ngaji mah moal kapangi rumusna. Tapi cek Al-Qur'an mah Epi ngaji. Ngaji deui urang teh capek-capek balik ka WG nangan pangajian. Pangi jeung dulur-dulur kan gawe naon ayeuna? Ngawuruk we teh daek budak saya juga Ustaz Deden ayeuna. Mulai teh cenah baju ganti barau kesan, mulai dibere baju. Walau dibukakeun jalan. Ngawarung. Heuh da urang mah teu tegaan loba nu nganyuk teu malayar bae. Sabaraha kali ngamodal. Oh heuh hese euy. Teh ku ngaji. Ku ngaji ka jawab nama, dibere jalan. Hiji ngaji, dua sholat, tilu sedekah. Maka ti harita terima kasih, hatur nuhun. Nepi ka pamajikan ga anu hayangan, bikin aing mah bae. Dibere deui kan leuwih alus. Nya, ieu aslina wani diriungkeun. Teu kapikir bakal boga mobil, boga imah, boga pesantren nu sararea ieu. Ngarubah rumus, amun hirup mun ngaremis. Kadituna ngarumas, taya rumus. Ijin onjang ngaji, dua sholat, tilu sedekah. Setiap detik berkah. Sok gerak, harampang. Ai maot, naon nu dibawa. Hah? Teman sejati hanyalah ama. Setiap orang bisa beli jam, tapi bisa beli waktu. Aya nu maot pake arloji. Ah, kitu we nu maot.
jeng nu maot teh hirup bu. Tong nyangka nu maot teh paeh, nu maot teh hirup, maot mangan sakedeung, ke dihirupkeun di alam nu lain. Bak aduh, urang teh keur ngabring sabenerna mah. Sagura giru jiga kumaha kana nu diburu, pinisna teh maot. Sok di urang sabara urang tatangan nu geus maot. Di komplek we tah, sabara urang nu geus maot. Hayu urang naha encan sia teh? Heueuh, loba kene dosa, entak tutup hirup ku ngaji, ku salat, ku sedekah. Keur naon dahar supaya ngeunah takbir. Da beda takbir nu geus dahar jeung nu can dahar sabeda. Takbir nu geus dahar mah jag-jag. Allah daya tanaga sangu kana leungeun. Allah, coba takbir nu can dahar. Allah. Kami Allah. Cak cek rosu dahar heula salat heula. Dahar heula. Atak moal rugi mere dahar kana sok naraji. Teu rasanya sakedap di Ramadan nya. Mudah-mudahan aya rezeki aya usianya. Tadi geus. Tadi beurang yang budak yatim ngarariung alhamdulillah aya we rezeki nama doa ibu-ibu. Doakeun pae pi rek ngajual tanah sing engal payu. Amin. Amin. Ngajual mobil ah urang ngabeton eta ame ibu-ibu tuh. Maronok ka ditu aya lalega mah sugan nya. Rek itikaf urang teh geus sok ngadoa heula ah ame selamat nepi ka Ramadan minimal. Allahumma Allahumma ya Allah salimni salametkeun abdi li Ramadan pikeun Ramadan wasallim sarta salametkeun Ramadanali eta Ramadan keur abdi wasallimhu sarta salametkeun amalan-amalan abdi minni nu dipigawe ku abdi mutakobbalan jadi amal nu ditampi sakarasa berarti tahajud teh sabaraha lilawan maju ka 4 tahun itikaf teh urang teh geus 2 kali 3 kali ah maju ka 3 ngari itikaf deui nya jang nya ngeunaheun euh geus aya kasurna geus jewang sang kemah nya aya geus nu alanyar teh monok di 10 poe wah pas kaluar teh bening asapina heuh langsung ngocok Coca-Cola nya we are the champion baheula mah tuh hayam cup doma cup ayeuna mah itikaf aduh naon jadi piala ieu teh nya ari itikaf di niatan nya nu baroga sametan saum ibu bayar heula bu kodoan bu ayeuna rajab tos rajab ye kerap di Ramadan seberapa poe deui nya 50 poean deui lah ayeuna nya siapkeun heh pangarobro ye ngobrolna jeung di dieu. Ya Allahumma salimni li Ramadan wa salim Ramadan ali wa salimu minni mutakabbalan. Mudah-mudahan ka umurannya. Amin. Da bu, bu, pak, nu maot poe ieu teh. Mikirna teh jiga urang persis poe ieu. Si Mas mikirnya besok hidup ya. Yang meninggal hari ini, yang wafat hari ini, nu maot poe ieu bu, demi Allah mikirnya jiga urang beting ieu. Isukan Sabtu hirup keneh. Tiba-tiba kolotrak suara amplifier di masjid sekitar. Tapi lain usum adan ieu teh nyolokeun ampli teh kolotrak DKM mah geus curiga. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alah, ur aing mun digero. Teteh biasa DKM teteh tukang umumkeun teh. Hiji mangsa manu diumumkeun teh nu ngumumkeun teh lain DKM budak Karang Taruna mun dia si Hafiz lah nya ah si Hafiz ieu teh nu ngumumkeun teh ternyata DKM nu sok ngumumkeun nu diumumkeun ah matak DKM tong sering teh ngumumkeun ah sering diumumkeun kabeh ge bakal seteh yang jadi masalah bukan kematiannya tapi bekal apa si bapak Pak Ius adina Mang Dede adina mah komo nu bungsu mah Mang Asep teh heula urang ge bakal meureun budak saya geus incuan duh kamari ge nyong incu cocoan dunya mah asa kamari budak keneh ayeuna mah budak urang teh geus boga budak coba berkembang biak tapi ulah jadi tidak berkembang baik bertambah tapi tidak bertumbuh budak dipikanya ah urang maot dibawa teu bu
matanya ah ka Ujang tembung pisah jeung Ujang ayeuna maot ngilu Ujang daekeun teu budak nu maturan ah ngabiri gidig we ibunya ka salaki salaki maot rek dibaturan moal rek kawin deui moal aduh moal geus kolot geus nu bade bade sok berarti geus boga rencana padahal salakina aya kene Bu di surga teh aya bidadari aya bidadara dibacakeun tadi ku barudak di itu ayatna. Ya, tadi nu maca teh nya tanya budakna Ustaz Kurnia. Ubasyiril ladzina amanu wa amilus shalihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama rujiku minha min thamarati rizqan qalu hadzal ladzi rujiqna min qablu wa utu bihi mutasabiha wa lahum fiha ajwajum mutaharatu wa hum fiha khalidun. Naon artina bejakeun ka jalma-jalma nu ariman bere kabar gembira aya surga keun maranehna curcor walungan di eta surga tujuh rupa rasa aya walungan madu walungan susu walungan khomer da meunang di ditu mah sok sing ariman ta eta burukna teu ukur eta hayangna naon wae aya buah-buahan termasuk jodoh ibu teh baroga jodoh deui di ditu teh mun lalaki meunang bidadari mun awewe meunang bidadara cik abi bade naros ieu mah jawab nu jujur mun ibu soleha asup ka surga amin di ditu dibere salaki deui rek make salaki nu ayeuna rek make salaki nu engke tong culang cileung iroh daeuh salakina ge cik rek salaki nu engke rek salaki nu ayeuna hayang nyao ieu mah nguji kesetiaan aduh ayeuna mah Ustad ningali na ge geus kaluman komo mulker sare ngagoler na ge jiga roti kadet komo mun si bapa sare make sarung jiga dadar gulung can hitutna sedut sedut Ustad naha cenanya eta aya ibu-ibu leukeun nanya cenah cenanya lalaki mah mun keur sare hitutna tarik ah keur udang ge tarik nah Ustad betarik teu da deukeut ka numi cing urang teh kan mikna di dinya lato-lato di dinya ngagantung nya cai ah cenah aya awewe ge nu ngabrewek berarti deukeut kana ampli seta aiki ieu mah nya ka pom bensin atuh ka pom bensin mah leunek meuli bensin unggul rek ieu aya ibu-ibu pusat abi tekiat abi geus tekiat teh mah nya kiih bareng cenah sok ibu heula atuh nyeleang abi mah uman iman we urang ditungguan ku budakna parawan meureun bakat ku teu kuat daun kiihna teh tarik disadas ya tapi tungtung maih isin ku Pak Ustad tarik-tarik teuing kieu teh langsung budakna melotot ka indungna melotot ka budakna aing baheula mah teu kieu sia nah mah jadi kitu kieuna gara-gara bapak sia jadi we sawios tong serius teuing tong serius teuing nu serius mah manaot minimal maot keur serius ya teh nya eta merudet hirup malah hiji ngaji dua salat tilu sedekah hirup marugi jeung bumi rek diwariskeun ka saha? Kanu saroleh teh. Kanu saleh kanu pinter. Kanu saleh. Mantak ganti budak teh ngaranna jadi saroleh teh. Ka kelurahan bawa ngan lieur ge teh bari ka mana Pak Ustad? Eta ka imah Pak Saleh nu budakna teh si saleh. Mangna teh Mang Saleh. Eta lieur na KTP-na ge lain ngaran teh kalakuan. Bumi marek dibikin ke jaman nusoleh mentak nusoleh mah bonus nage dina sholat assalamu alaikum wa ala ibadillahis ayo kita beri adu solihin nusoleh mah teh dipentage didoraakeun ku sadunya ku nusolat ku nga sholat ku nga atahiyat sing saroleh ibu bu resep teh ningali budak leutik kene pinter ngaji rajin ka masjid sok atuh contohan ku bapana aya hukum dina Islam mun budak can daek salat tadi cek khotib Jumat cepret mun geus akil balik 8 tahun ka ditu geus ngimpi budak teh geus dewasa can daek salat cepret
Naon bu, kunaon ayo nyepret. Ayo nyepret kunaon. Kunyere meureun. Eta mah keur budak. Ayeuna aya aki-aki 70 tahun can daek salat, cepret kunaon? Ku nyere mah moal karaseun ku halu teh. Ku halu atuh kan beda ukuran meureun. Mun budak ku nyere, mun kolot ku ha. Bapak ka masjid, Pak. Teungeunaheun ca aslina. Da tenang mah inget ka Allah. Subhanallah. Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tayana usum rajaban usum memperingati Isra Mi'raj. Naon ai oleh-oleh Isra Mi'raj? Ai oleh-oleh Isra Mi'raj naon? Salat tuh tu, urang tukang apalin. Hese Isra Mi'raj teh nafsirkeunana geus tarima we oleh-olehna teu kaharti ku pikir teu kahanda ku akal ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tuluy ka langit ketujuh sapeuting make kendaraan naon buruk ah teu kaharti yang geus iman aing mah pasti rasul bener naon eta oleh-olehna salat ulah diperingati tapi salatna malah lendoy jeung salat teh tong gara rancang Bu ta isukan tarawih ta. Ibu resep imam nu gancang, resep imam nu tenang. Aslina, pet ah, mana masuk pulang anting? Menganing di dia mah al-baqarah sih teh. Di dia mah tarawehnya dibagi dua Bu, anu standar rakyat di Isya nepi ka jam 8, anu standar internasional di jam 1 Ustaz Ucuma sampai sahur. Sajud sih teh. Da baru dak tengilu ngamakmum teh, ngagala leter hatena teh. Lain imam cangkeul. Tapi dak kudu dibiasakeun. Ya ayya Tuhan nafsul mutmainnah. Nu digeroku Allah mah lain nu rusuh, tapi nu tenang. Tapi salat teh keur inget ka Allah, efekna teh lain tenang. Rata-rata umat rasul salatna garancang. Aya bangsat nu sagoreng-gorengna bangsat nyaeta jelema nu sok ngabangsat salatna sorangan. Ku cara kumaha? Gancang salatna. Ke ibu tarawehan nu kapake ku ibu pasti nu bacaanna jiga kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah eta mah pabeja-beja. Ti ditu sia tahajud nu ngeuna mah ngebeut. Mun manggihan imam nu kitu bere helm berarti imam mazhab Valentino Rossi. Amin. Lawan bar. Nabi kapal belit wal asri asukana wati ni eta. Wal asri insan lafi usin wal asri amanu wa amilu soliati palahum ajrun goyru mamnun. Kumamum nate diantep. Mundi benerkan lila dicen antep. Capro, ya apa hati mana Ustaz? Kan mang kemi kancing seteka dengi kaluat. Atahiyatna parah pabelit ajeng omat. Atahiyatulillah wa salawatu wa ta'ibah. Assalamualaikum. Sawan sudah lain lalu sudah masuk hayalah solat ya lalu saya tu jadi koma ngambek ya Rasul. Kek di akhirat ayah jelema nu belang huluna jika sebra nu solatna sok mihalaan imam nyusul imam. Tanya dipelajari kaisan kaifiat solat Nabi solat nu tenang teh nu kumah taraweh mah dalin taraweh teh teriweh lain solat gancang solat tenang. Jadi orang mah dipilih gancang gak. Tenang kan dahareun cina turun heula. Urang mah atuh geus kolek coba. Rujak cuka, bubur lemung. Naon deui euy? Channel Elizabeth bala-bala gehu. Ya misalnya ya, ngobrol wae sih ijin ngobrol wae ngaganggu. Mang ini pangnahan kan ieu. Beres ATM cina sare. Si Ajeul mah tiba heula tapi alus, si Ajeul sepede. Teh cincin tong ngaganggu jeung jadi poho deui seteh. Buka tehnya, ieu cerita Ramadan Bu, ieu sunah ieu bebekelan ieu. Ai sahur teh tong ngiteuing ceu. Sahur mah 50 ayat keadaan subuh cekap. Dina Islam teh aya dua pajar, hiji pajar kizib adan awal can waktuna salat eta mah ngabejaan di singrek tahajud. Dua pajar sidik mah adan subuh. Ai imsak eta pajar naon? Pajar maneh eta mah. Nu sok keur ngeunang ngahuap aing teh. Ngahieng jaba sahurna kangkung. Jaba kaberangan 3 menit deui.
ka imsak kangkungna teh dicik-sik heula da rusuh diteleg si kangkung teh sawareh geus ka jero sawareh di luar kene karek dua uap kangkung ngahiung eta imsak kumaha tah diteureuy batal da bae lama ilmu can cukup dibetot utah batal tuntung nama digegeran nepi ka magrib teh si kangkung teh ilmu eta bu diurang make geura munggah pas subuh-subuh salat subuh kaberangan duhur leuleus deui efekna teh kana magrib jadi leuleus asar teh geus teu wala kaya dibabad kabeh hakaneun tah kerupuk mie cini cilok gehu nya kabeh nepi karek buka teh juga pameran dina meja teh adan ge diteangan na radio teh ti asar keneh nepi ka kasarean ngadenge iklan na radio teh disangkana adan meureun nyao iklan promang geus diuapkeun ah teu hancur puasana tungtungna mah leuleus teh aduh leuleus pas adan magrib teh naon cik dina meja pindah kana beuteung ngabeh teh atuh magribna teh eungap mandak tarawih tara karuat lila da ieuna atuh beuteungna coba mun sujud teh bubur kacang teh ambil ambil bae kada sajadah teh sedot deui weh pokona waribuh pokona ibadah teh make ilmu mah tah cing rajin ngaji cing rajin salat cing rajin sedekah datang ade insyaallah sasireun sabeunyeureun rabbi jinni ilman bakal jadi tambahan ilmu mun diamalkeun warjukni paman bakal jadi rezeki nu ngaranna pemahaman heueuh nya ibadah teriweuh ai make aturan Quran yang sunnah mah nurut ka rasul mah aman wae ibadah teh genah. Bu bade naros bu sering abdi naros sabaraha kali. Tenang mana hirup boga wudu jeung teu boga wudu. Tenang mana hirup boga hutang jeung teu boga hutang. Didoakeun boga hutang sing lalunas. Tuh da tiba heula teu lunas-lunas. Amin mah mah ngaji. Berarti nganyuk deui nganyuk deui. Teureunan nganyuk teh saaya-aya we. Nya. Cina uyah aku korong ya asin gitu dong sok riweuh nya insyaallah atahajud programnya terus berjalan ta ibu-ibu bising karsa di bumi malam minggu teh sok aya mabit malam bina iman takwa di magrib de bagi ka subuh sok ngararaji bararang dahar sarolat nungguan tahajud latihan tarawih usana cenanya tarawih teh diurang teh sok rariweuh hareureuy eueuh di dieu mah eta nu tarawehna riweuh nepi ka urang Cina kabitaeun kunu tarawehna hareureuy cenah oe mah ustad mun oe nanti nyunatan budak rek nanggap taraweh cenah disangkana benyang meureun ulas ya teh kusabab tarawehna silih sare hareureuy di dieu mah alhamdulillah tiap Ramadan ge eueuh sakitu nu tiasa kapiatur lamun hirup hayang meunangna naon kudu saleh geus tarik salah wae. Naon ai salat teh ngaji salat sedek. Geus sakitu we. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma kfini bihalalika wa haramika wa ghini bifadlika ma siwaka. Rabbi ighfirli wa hablil mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya